Baraya Kita. Baraya Wilujeng Tepang dina acara Carpon Sunda garapan Abah Iskandar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petepang dangu di sarang dongeng pondok Simkuring atau napi carmo carpon. Ari carpon mah cerita pondok, ai carmon mah. Hatur salam ka wilujengan kang sadayana, mudah-mudahan tiasa kahibur ku pidangan dongeng pondok atau napi carpon Iskandar. Moga punten bila ayah ka sabit nami ka sebat asmanya dewasa. Ia mah sekadar karangan. Itu maksad badengah gegeikin. Atanapi ayah maksad anu sanes. Ia mah nyata-nyata mung hiburan. Urang pedar dina jejer lalakon. Atanapi carpon. Kengeng kidigton judulna Mang Lebe. Mangga wilujeng mungi wilujeng. Ngadarangukeun kaparayun sadayana. Seg ngadengeng aran atawa istilah sesebutan ki lebe, Mang Lebe atawa naon bae anu aya patula patalina jeung lebe, sakapeung sok ngarasa adek kana pikaseurieun keur kuring mah. Nah nya make kitu tekuna naon? Anu jelas mah lain rek nyeungseurikeun atawa ngalelece kana ieu jabatan pegawean. Malah ieu pagawean kacida mulyana utamana lebah ngokolotan atawa mimpin hiji pagawean anu disebut ngurus mayit. Teu kabeh jelema daek tur bisa lamun sega pancen ieu pagawean kalolobaanna mah mung aroream. Teu bisa cenah pokpokanna teh tapi teu saeutik oge anu daek tur dokoh. Kawas moal bae-bae cenah pada mung miara mayit. Panai urusan paeh mah urang bakal. Mitra kaum dangu, pagawean anu tepat tingguna cik balarya nyamuang henteu cik palebe oge tingguna dina lebah dieu mah ngan bubuhan geus kajurung ku tugas jeung biasa digarap jadi geus teu aneh deui. Mayit nu kitu nu kieu awewe pon kitu deui lalaki boh budak atawa kolot meh geus ampir aya kana belas tauna jadi hanca garapan ki lebe. Tapi aya genahna oge pagawean teh lamun geus aya anu ngawinkeun atawa lamun geus aya anu rek niat kawin timimiti nguruskeun susuratan penting nepi ka emprona di akadan ieu jadi tugas pagawean kuring anu kudu dipigawe kalawan ikhlas lillah lain karena buruh dibere duit atawa henteuna nu penting dina bab munakahat jeung dina bab jinayat mah geus moal pati salah-salah teuing meureun. Saeutikna dua bab dina bagbagan agama anu dua eta mah geus kudu kapibanda. Mana komo lamun leuwih mah numatak nu diangkat jadi lebe kalolobaan jalma anu ngarti kana urusan agama saeutikna nya mana komo lamun anu kasebut ustad atawa ajikan.
Tah, ayeuna naon sabab musababna pangna kuring hayang seuri? Heeh. Sasana kuring teh lain anu sok ngurus mayit atawa sok remen ngawinkeun jalma. Komo deuih lain ustad atawa ajengan, malah kuring mah teu bodo-bodo acan paribasana dina urusan ieu mah. Komo dina bab urusan ngawinkeun jeung urusan ngurus mayit. Ngan aneh, tiba heula tikeur bolon kene nepi ka ayeuna sok aya bae jelema anu sok nyebut ka kuring teh Mang Lebe. Tingku naon jeung teu nyaho alasanana. Pangna eta sesebutan ditempelkeun kana awak kuring tibeh ditumula tikeur leutik keneh. Moal kitu pedah eta kuat keur leutik meureun anu memang geus aya anu ngalani Mang Lebe. Teuing meureun ieu anu napal dina awak ku ayana kuring beda ti batur. Duka teuing da teu hayang kieu teh sabenerna mah teu dipiharep pisan mana komo make jeung aya sebutan Lebe anu identik jeung ngurus mayit. Ngan dina waktu harita teuing pedah watak rada beda ti dunulian. Beda tinu sejen, nyaeta panyakit ngompol. Penyakit kompol mitra sanes ngompol samanea, gimana? Ngompolna na taku, saban kulem teweleh ngompol, atuh kumaha? Aing ngompol sanes dina tempatna. Geus puguh meureun ari keur orok mah aya pantesna. Atuh da ieu mah geus gede. Mah geus sakola kelas 5 SD. Masih kene ngompol dina tempat sare. Diubaran mah diubaran cenah kudu diporeatkeun dina lawang panto sirah ka handap suku ka luhur geus kungsi dilaksanakeun ku aki sorangan kudu ujug kuring ditewak tuluy saolah-olah dipangku terus diporeatkeun suku ka luhur kana erang-erang panto ari sirah ka handap aya sabaraha detikna teu wudu teu ngarti kana maksud jeung tujuan aki sing horeng cenah. Ieu teh ubar supaya teu ngompol wae, keun penting mah cageur da moalna naon. Malah dina hiji waktu mah kungsi aya nu ngabejaan cenah. Kudu digegel cenah ku papatong lebah bujal. Atuh aki kurulang-kuruling neangan papatong. Sanggeus meunang tuluy eta papatong digegelkeun kana bujal kuring. Nya nu aya mah cageur mah can karuhan, malah di harita can aya hasil. Tina eta pagawean kana cageur anu jelas mah nyeri we. Dimana koko ceakan digegel ku papatong. Mitra kaum dangu, anu mantak lamun hudang sare atawa lamun dina hiji waktu kudu sare di tempat anu sejen selain di imah sorangan mana keur nganjang ka imah dulur atawa batur, sok singgah, sok rungsing ka kolot ku hoream lantaran bo rumasa sieun ngawirangkeun sabelamun hudang sare sok ngimpi ngompol teh antukna jadi hareudang tur bayeungyang. Lamun eta hiji kasempetan sare di imah batur bisa karenapan. Mitra kaum dangu, kitu jang ocid manehna nenehna tina rosid muka lalakon dina hiji gempungan obrolan jeung batur-baturna. Jang, kaamanatan ku Ustad Rahmat cenah kudu ngaji engke peuting mah. Ulah henteu lantaran rek muludan sabulan deui. Cenah rek nyieun drama perjuangan Rasulullah yang ocid anu bakal jadi Umar bin Khattabna. Cek iyo bebaturan ngajina nepikeun amanah ti ustad. Ari nyebutna teh jang ocid bae ponokna tina rosid meureun. Jeung salawasna ari iyo mah ka ocid teh make ujang. Cara nyebut ngaran wungkul semu-semu anu nyaheun pisan. Iyo teh ka ocid ciga ka adina pituin keur mah eukeur iyo teh. Boga adi pon kitu deui lancik maneh nambah anak nunggal kula warga Mang Sastra jeung diunah ari umurna leuwih kolot 5 taun ti Ocid. Atuh Ocid ge ka ieu teh ngaku lancik bae malah sarua nyebutna make tilam ngaakangkeun. Mangga Kang, insyaallah engke mah abdi oge bade ngaos. Kemari mah teu ngaos teh sanes kuna naon. Abdi capek pisan. Sareng kaburitan deui Kang. Maghrib kene masih kena di kebon nganter aki. Jawab Ocid ka iyo. Ya omat we kudu ngaji ulah lo bating pere jang ngaji teh. Lebar lo bahan cati ngalin. Mangga Kang, insya Allah abdi ngke bade ngaos. Mitra kaum dangu sabenerna mah Ocid teh kasup budak anu rajin ngajina. Nganyeta
Maneh nama jarang daik monok di imah ustad atawa kalolobaan harita ngaji disebutna santri kalong. Ayin disebut santri kalong teh ngaji. Init maghrib balik subuh. Hartina ngalong atawa sare di imah ustad. Santri kalong jang gitu jang. Tah lamun mulai ujang ge santri lalai. Tah kitu mitra jenten aya istilah aya santri kalong nyaeta. Ari masantren masih yang wengi aya di tempat ustad, di tempat di masjid di kobong. Ari disebut santri kalong mah init maghrib peuting ngaji sambung ayeuna ka peuting nakeun sarare di bumina pa ustad dan nepi guru ngaos. Keur ocid kulantaran boga rumasa manehna kayaan sakitu sok ngompol we lamun sare peuting sungkan lantaran memang sok remen ngimpi ngompol terus kenyataan isuk-isuk basih ngamlong pakeanana bararase ka asup tempat sarena nya harita kungsi kajadian pangna harita ocid sungkan kudu monok di mah ustad kungsi kajadian yen dina hiji peuting isuk-isukna kenyahoan ocid ngompol cek ustad eta mah kudu tanggung jawab we kudu buru-buru digancang dikumah mitra kaum dangu batur-baturna hudang sare buru-buru warudu sagancang narek salat subuh ocid mah lain. Kalau kamu buras beberes urut sarena nya samak bodas anu kaompolan harita digolongkeun ciga ngabuntel mayit terus dipayang eta ku pilaweunan dipayang deui padahal mah ku dijingjing geus sebenarnya bisa atuh ti harita digeugeukeun ku batur-baturna palebe palebe bade ngurebkeun mayit ka mana palebe mitra kaum dangu ti harita ocid menang sesebutan mang lebe lantaran tina mawa samak urut kaompolan rek di bawah kacai. Mitra kaum dangu, ieu kejadian geus puguh hari keur orok mah kasebut aya pantes ngompol. Da eta geus kelas genep nepi ka SD, nepi ka tamat SD masih keneh kayaan kituna teh. Ninca ka SMP sarua ngan teu pati remen teuing. Ciga keur jaman sakola di SD. Tina saminggu ya paling-paling hari sekali dua kali mah pasti ngaran apa namanya sebut ngompol. Tah daya tak oge kungsi ngalaman ngompol waktu aya kegiatan pramuka. Untungna teu kanyahoan ku babaturanana ngan kapireng ku pembinana cenah di tenda urut sarena ocid bararau. Ocid anu harita geus gancang na ganti pakaian teu kapanggih. Aman teka wibilangan tada teuing meureun harita lamun kapanggih ku pembina moal teu jadi bahan pikaseurieun jeung piomongeun kumaha lamun jadi tren tepuk pramuka make wiwirang ocid ngompol. Ocid ngompol prok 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 ocid ngompol prok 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 kumaha lamun kitu sigana meureun sa SMP hiji pasundan kabeh pada apal jeung teuing bakal sabaraha lila eta kanyataan nu bakal tumiba karena pan ku ocid wiwirang beuki heureut keur ocid lamun geus narima kanyataan model kitu geus heureut keur ocid lamun narima kanyataan meunang wiwirang saperti kitu meunang sesebutan jeung meunang panggeugeuy ti babaturanana. Mitra kaum dangu, di SD SMP-nya gitu kena penyakit ocid can cager nepi kungsi bingung inung bapana. Malah kungsi dibawa ke dokter uubar supaya penyakit jang ocid bisa cager. Dokter nitah ka inung bapana ocid sangkan usahakeun cenah sama mesare kudu kacai heula, kudu pipis heula, kudu ngompol heula. Nya aya eta oge hasilna ngan can cager bener ngan tepati teuing seperti nalika keuleutik. Nincak sakolana di SMA, tah di dieu mah lada lumayan. Lumayan geus mimiti cager, duka pedah mimiti nincak rumaja meureun.
Taraya bejana lamun sok ngompol ngan edas. Sebutan Mang Lebe anger harita oge karandapan deui. Malah di dieu mah asa aya leuwihna. Nah kumaha kitu? Enya pedah kungsi ngakurkeun anu parasea gara-gara tina urusan bobogohan babaturanana sakelas ku jalan dibarena sehat dua-duana eta babaturan anu parasea akhirna usahana ocid hasil turta manehna tetep menang sesebutan Mang Lebe. Mitra kaum dangu, para ngariung di kantin keur ngariung balak kecerakan anu resep karena jarajan baso ngalukur nongkrong ngilu ngobrol wae ayah rupa-rupa kejadian waktu ayah di kantin istirahat. Cid, kumaha si hari jeung si Reni teh? Geus alakur deui geuning. Kamari mah meunang meureun aya kana sabinguna marehna ciga anu teu wawuh, sili baeudan. Mana datang ka salon lagi masing-masing. Pan biasana mah dibonceng. Teu oleh ngagantel di jok tukang. Siga anu mungku batur. Hari-hari tama kanyahoan siga keun memusuhan. Dudi nanya ka Ucid. Ye, ta atuh Dud. Aya-aya bae, ari geus parasea teh. Teu pira euy, pada si Heri ngobrol jeung Lisda bendahara OSIS nanyakeun sabaraha deui cenah duit sasana kegiatan lomba hardiknas. Si Reni meureun timuru antukna jadi pasea nya. Alhamdulillah ku urang geus diakurkeun. Untung aya maneh Cid. Urang teresep ningali jelema anu parasea. Kumana ieu? Diareupeun kuring we si Reni kungsi ya. Nembongkeun ceceubna ka si Heri. Ditanya sabener-bener jementreng we anger teu ngajawab. Ah, pamikir kuring pasti si Reni keur aya masalah jeung kabogohna si Heri. Salah sahijina tugas KHM nyaeta ngakurkeun bisi aya anu boga masalah antara babaturan sakelas. Saacana nepi ka wali kelas. Kajaba lamun urang geus teu mampu nguruskeun anu kararitu sok diasongkeun ka wali kelas bae. Malah urang mah leuwih resep lamun nu parasean teh lalaki jeung lalaki Dud. Teu bisa diakurkeun ku urang dibawa ka tukangan kantin. Pan maneh nyaho di tukang kantin teh aya lapang kosong kurang sina beres didinya sina deuk urusan gelut sabenjolna urusan marehna anu penting urusan bisa beres lamun aya geus anu ngarasa eleh sasa urang saterusna ku urang sok dibawa ka kantin sina dahar sawareda duanana sina ngarendeng urusan mayar kudu dibayar kuduaan. Ocid ngobrol deui jeung Dudi uplak pisan nya ulah kitu oge Cid. Pan bisa ku jalan sejen. Dudi nanya ka Ucid. Cukulah oge lamun pasualan teu bisa dianggeuskeun dina meja. Ngarah teu papanjangan. Hasilna pan maneh nyaho sorangan meureun pasualan si Dadang jeung Dani. Panepi ka ayeuna. Akur ciga jeung Duru layeut pisan. Padahal maranehna cenah geus memusuhan ti keur kelas 2 SMP kene. Pan, saya tama sa SMP atuh SMA na babarengan. Jika musuh bebuyutan, ku urang dititah gelut sekalian sarua. Ku urang dititah gelut sekalian sarua di tukangan kantin. Teuing euy, di eta tukangan kantin teh siga anu ambuh pisan lamun keur ngakurkeun jelema mah. Urang mah teu pati ngarti euy buat tempat eta teh aya jurigan meureun. Bisa jadi euy Cid, da kasana ku urang oge, lamun parang ngaliwat sorangan ka dinya, sok rada muringkak bulu puluh. Mana can apal Cid sebenarnya mah belah kalerna anu di benteng eta walungan aya kuburan walana euy Cik Dudi. Wah tah lebah dieu euy urang karek nyaho ti maneh nu matak urang mah euy Cid lamun mabal sok make jalan eta naik kana tembok kuburan kada anu nganyoankeun penjaga sakola oge mungeun euy ngulampreng ka lebah dinya mah. Wah aing karek nyaho atuh. Iye anu sok mabal teh kurang dibejakeun ka juri kuburan di dinya supaya ditewak euy maneh Cik Ocid bari seuri. Haha, jadi dinya mah geus wae euy kawing mah malah kamari mah nitah bilih bade mabal mangga wae cenah jalanna ka pali dieu Cik jurig teh ka uing. Hah, malah Cik eta jurig saya mah cenah ajak Mang Lebe. Dudi mairan. Dud, ari maneh nyebut lebay ka uing, geus dipikiran anu sahade-hadena, sudah dipikirkan sebaik-baiknya.
Kuma lamun maneh ku urang dikurebkeun pangheulana. Maneh mah urang mah lain hayang dikurebkeun pangheulana eucit tapi hayang dikawinkeun pang awalna euy. Dudi mairan deui. Rek dikawinkeun kumaha ya atuh maneh mah boga kaboga ge henteu. Kagabang make jeung nyebut kitu. Di kelas urang teu payu. Sakola lain mah urang teh populer payu pisan. Cik Dudi. Mitra kaum dangu, Ocit jeung Dudi ngobrol panjang lebar nepi ka manehna arasup deui ka kelas rek namimitian deui diajar. Sabadana tadi meakeun waktu istirahat. Jam pelajaran geus dimimitian deui malah pasarip guru agama geus aya di hareupeun kelas. Sabab 2 jam kahareup memang pelajaran agama Islam. Harita pareng ngaguar ngeunaan bab munakahat jeung bab jinayat. Nyaeta bab pernikahan jeung bab ngeunaan kawajiban anu hirup ngurus atawa ngarumat ka anu maot, tata cara miara mayit. Dina bab nikah geus pada ngarti, bisi can aya nu ngarti tek nanyakeun supaya teu salah. Lamun maraneh murid-murid bapa engke geus nepi ka waktuna karawin pasti bakal kapanggih anu ku bapa diterangkeun tadi. Pak Sarip nerangkeun deui. Kahartos Pak, abdi bade naroskeun panginten ieu mah sanes patarosan namung bade usul saena Harry sareng Reni ditikahkeun bae supados teu parasea bae. Cek Dudi nyelengkeung ti bangku tukang anu diuk ngareneng jeung Ocit atuh kontan ger ampir mesa kelas sareuri kabeh. Ke. Dud, ulah wae karurusuhan dina urusan ieu mah. Ari barobogohan mah pek teh teuing bongan di sakola aranjeun panggih anu disebut taruh. Silih pikawano, silih kanyahokeun adat pangadatan sewang-sewang, tapi ari urusan kawin mah, urusan nikah, ulah waka can cukup umur. Sakumaha ditangtukeun ku pamarentah, pan tadi oge cek bapa, keur lalaki sakurang-kurangna kudu geus nincak. Sakurang-kurangna 25 taun, pikeun awewe sakurang-kurangna 20 taun. Mitra kaum dangu anu disebut ngaranna Harry jeung Reni patingkal yeus, semua era pisan. Malah Harry mah jebati beungeutna ka ciri eucei beureum teh ngan bisa ngeluk tungkul teu lemek teu nyarek. Kukina teh mah atuh da hampir kabeh guru geus pada nyaho. Terus batur-baturna sasakola geus pada apal kabeh. Yen Harry jeung Reni mah remen pada duaan, kaditu kadie teu waleh duaan, geus layut pisan. Mun sabah lamun teu disebutkeun bobogohan nya ningali mileungeuh kaayaan saperti kitu meh kabanjal jalma. Boh guru boh babaturanna di atas sakola nyebutkeun yen Harry jeung Reni mah berbogohan. Hidep lamun kamuran mah pasti bakal bapa nitip ka saralia, biarkan indah pada waktunya. Ciga lagu nih. Biarkan indah pada waktunya. Alah, sama meh maraneh karawin, sarakola heula sing junun. Murid bapa kabeh kudu nincak perguruan tinggi heula. Teangan ilmu sing loba, tong wakah rayang kawin. Nu atas-atas oge ripuh ari can boga ilmu anu loba mah. Pak Sarip ngawanti-wanti. Pak, bilih aya anu bade nikah, ayeuna oge mangga margi di kelas ieu mah palebena panonton siap, Pak. Dudi ngomong deui bari ret ka Ocit anu direret rada eraeun. Bari pok Ocit nyarita. Ari Dudi bet memawakan tiis anger ari geus nyebut lebe teh. Bae Cid, lebe mah pagawean anu mulia. Bapa oge di dieu guru sateh da di imah mah pada manggil atau pada nyebut palebe. Pada hari bapa mah sok pangheulana bae lamun kana aya ka papatenan teh. Pak Sarip mere katerangan deui ka sararea. Mitra kaum dangu, carana Pak Sarip mere pelajaran agama ka siswa-siswina teh kacida akrabna. Keur maeukeur Pak Sarip teh ahli dakwah atau di kelas oge make cara nepikeun pelajaran teh metodena seperti kitu, remen dibumbuan ku humor nya karasana ku para siswa teu ngabosenkeun teuing. Malah dina hiji waktu mah kungsi dina bab suci atau pelajaran ngeunaan cara wudu anu bener, saurang-saurang siswa diabringkeun ka tempat wudu.
dites nages bener atau acan cenah wuduna. Barudak waktu ke bapak mele pelajaran kahidep tinggal 10 menit deui. Bisi aya keneh anu rek nanyakeun dina pelajaran anu tadi. Prak. Cek pasarip ka para siswana. Oci ditukang ngacung bari pok nyarita. Pak, upami ngurus mayit naha eta kalebet pardu ayan atawa pardu kipayah? Mugi dijelaskeun anu sajentre-jentrena. Margi ieu disabeulheun abdi bade maot dipayun cenah Pak. Ocit nanyakeun bari ngareret ka Dudi. Itung-itung males ka Dudi anu nyebut kamaehna lebe. Duh nya, Pak, dari palebe mah ngaroskeunana teh anu kararitu bae. Abong-abong tugasna Dudi teh eleh geleng. Ngurus mayit teh kaasup pardu kipayah. Sabab lamun geus diurus ku sawarehna jalma gugur kewajiban anu sejen. Hartina geus diwakilan ku anu migawe ti heula. Moal dosa anu teu ngurus ka eta mayit lamun geus diwakilan ku pagawean anu sejen. Tapi sok sanajan kitu kudu pada daek kana opat kewajiban dina ngarumat anu maot. Mamandian mung kus kuboeh nyolatan jeung nguburkeun. Karti cek pasarip ka siswana sakelas. Kartos Pak, kartos cek ocid jeung babaturuna kabeh. Mitra kaum dangu, Ocid ngalakonkeun ti bubudak nepi ka sakola di SMP jeung SMA teh sesebutan kadirina anu meunang predikat manglebe. Asa teu eureun-eureun ti baheula nepi ka kiwari, ti bobolon nepi ka geus ayeuna nincak rumaja loba nu nyebut lebe teh di kelas teh di mana teh di meni. Ayeuna kumaha sanggeus lulus ti perguruan tinggi, terus nyangking gawe di pamarentah. Nah eta landian teh leungit atawa henteu anu nyebut kamaehna lebe teh naha eureun atawa masih keneh aya. Nyata kadirina loba jelema sakantorna anu nyebut lebe. Dina hiji waktu salat berjamaah di musala waktu istirahat kantor, babaturanana anu geus wudu teh heula ngadaragoan mana ngaharuleng. Ocid anu harita wuduna paneuri satepina ka jero masigit nanyakeun ka baturanana. Hai teh, ari lain kalkasing haruleng, ada guan saha. Ocid nanya kanu opatan, nyatana Iron, Maman, Pardi, jeung Rustam. Nyata pan abis sadaya ngantosan imamna, nyata netepan dinten ayeuna mah kedah palebe anu mimpin. Cik anu opatan meh bareng, atuh rek solan teh mangipi kaseurieun. Nu kahiji, naha tara-tara bet nepi ka bahasana rada sopan. Padahal mah biasa na oge manehna lamun ngobrol di kantor make bahasa biasa we. Aya kalana make bahasa Tarsan. Ari nu kaduana geus aya-aya deui bae ka dirina anu nyebut lebe. Daek teu daek sok sanajan rada pikaseurieun, Ocid jadi imam salat lohor dina waktu harita. Beres salat lohor dipungkas ku wirid ponok. Ocid salaku imam pangheulana ngasongkeun leungeun menta dihampura kana opatan bari nanya, "Man, jeung kabeh anu opatan, naon alasanna make kudu ngadaguan uing anu kudu jadi imam? Jeung naha make nyebut lebe sagala?" Ocid nanya kana opatan. "Kieu yeuh, Cid. Lamun maneh jadi imam, salat teh sok asa karasa husu euy. Padahal kuring tadi ngadaguan maneh. Jeung na deui saeutikna maneh mah pan geus ngalaksanakeun ibadah haji. Pan ngaran oge maneh mah geus kumplit. Haji Ahmad Rosidin SIP. Ngejeuna lamun kuing sabatur-batur diangkat jadi imam." Maman mere jawaban bari diunggeukan kunu tiluan. "Ah, maraneh masuk aya-aya bae. Lamun kuring ustad aya pantesna. Pan kuring mah sarua bae jeung maraneh."
Eta cenah geus ka Mekah teu jaminan euy bua-bua anu aralus ilmu agama mah maraneh ocid teu pati panuju kana pamadegan batur-baturna. Jeung eta deui make jeung nyebut lebe di mana dasarna euy kuring can ngarti ocid nanya deui. Kieu euy cid omat pangmereskeun pasualan si Rustam jeung pamajikanana. Pasualana geus aya kana saminggu pasea di imahna. Ieu gara-gara uing jail ka manehna. Sugan teh euy moal jadi pipaseaeun. Jeung ari sugan teh pamajikan si Rustam teh teu timuruan. Cik maman rangkeun. Naon kitu masalahna, Man? Ocid nanya. Kuring ngasupkeun foto awewe kana saku jaketna Rustam anu digantungkeun dina panyareran korsina. Meureun kapangi ku pamajikanana waktu eta jaket rek diseuseu, biasa pan. Digarada heula nyagorehel meureun manggih foto awewe anu diasupkeun ku kuring. Ari sugan teh moal jadi masalah euy. Ari pek jadi pasea rongkah. Ah, di dieu euy na atuh mana teh Man. Sok laueun teuing. Oh, nya eta atuh. Duan uing teh moal jadi matak euy, Cid. Eta geus dijelaskeun dina telepon. Bila nggak marahnya si Rustam jeung pamajikan di mana pas saya, ulah nggak segede dosa tuluin nelfon. Ceng dek kia, cek uing tete, ulah ngasupkan foto te, lain batur atau lain foto na simpenan si Rustam. Tapi anger, malah kuring disangka anu ngabela cina. Tulungan, Cid, kalunya si Rustam, mama nyari tenak gitu bari red ka Rustam, anu ayah gigirin anak. Bener tete terus, Cid nanya ka Rustam. Bener kan? Bener pisan. Kuring te amek si Aika Maman mah. Danya masalah depan alimaneh nama tukang heureuy. Jeng sokra dalenger. Jawab Rustam. Bari nepak kana caklakna Maman. Hampura euy, Tam. Uing kapok heureuy model kitu. Maman nyarita semu anu kaduhung. Lumacak. Ulah soka leluwihi euy dina heureuy. Jadi waramat kamale. Tenang weh lalus. Keku ulang dibereskeun semulang nanti kantor heh. Mitra kaum dangu, jam istirahat geus beak. Ieu jalma anu limaan pada cerengkat tina diukna anu dipake ngobrol teh tadinya eta halaman musola kantor anu saterusna maranehna arasup deui ka kantor rek neruskeun hanca pagawean sewang-sewang. Mitra kaum dangu, mulang ti kantor geus paheut janji jeung Rustam rek datang ka imahna. Malah Rustam dititah mulang ti heula, nyarah teu nyirikeun teuing. Ocid jeung Maman make motor sewang-sewang muru ka imahna Rustam di Jamika. Man, didinya geus apal ka imahna Rustam? Ocid nanya ka Maman. Pasti atuh, geus apal uing mah. Pan geus aya kana tilu kalina kuring nganjang ka imahna si Rustam. Tong selempang, Ocid. Moal nyasab lah. Uing siapa? Kan orang unggal nganjang ka imahna si Rustam, can pernah kawenehan panghijeung pamajikanana. Beureum mah geus sarua keur digawe, matak basa urang reman ka imahna si Rustam. Cik urang oge can kawenehan urang panghijeung pamajikanana. Ayeuna mah hayu we lah urang kebat muru ka imahna si Rustam. Di kantor cepet muru ka Jalan Jenderal Sudirman anu harita Cibadak geus kaliwat antukna nepi ka anir anu saterusna mengkol ka Kenca asup ka Jamika. Teu jauh ti pertigaan asup ka Gang Siti Maria ngaliwatan kana kurang leuwih 20 imah. Reg Maman eureun hareupeun imah cet bodas hareupeuna loba kakembangan anu dirawat aralus pisan. Rustam geus nepi ti heula ka imahna ngahaja supaya henteu kaciri tea. Sok ah, kajar rocit. Rustam nita asup ka pebaturan sakantor anu harita geus aya hareupeun imahna. Sanggeusna cicing merenah di kamar tamu, pok Ocid nanya, geus lila rus cicing di dieu? Ya, lumayan. Aya meureun kana 10 tahun mah. Jawab Rustam. Kunaon kitu, Cid? Ah, henteu. Kuring baheula waktu di SMA boga babaturan ngaranna Reni. Ngan kuring teu apal imahna da teu kungsi nganjang. Reni. Pan pamajikan kuring oge ngaranna Reni. Gara urang geroan. Mah, kapayun sekedap ya aya nu palay tepang. Cek Rustam ka pamajikanana. Reni keur amek oge ka salakina ari mindeungeuh. Aya tamu mah maksakeun nyampeurkeun.
barang jol karohangan tamu, da puguh apal ocit teh kana deuk pangadegna Reni anu baheula sakelas. Ren, ieu teh Reni, alumni SMA Negeri Salapan tahun 87. Apa teh ka Akang? Akang Rosidin alias Ocit. Kang Ocit, geuning sakantor sareng pun lanceuk, sareng naha geuning, ayeuna mah meni asa langkung gagah. Gep, Reni sasalaman meni pageuh pisan. Teu sirikna hayang ngagabrug meureun lamun lain hareupeun salakina mah. Nuhun Ren, urang bisa ditepungkeun deui. Dimarana nya babaturan urang, Heri jeung sabatur-batur urang. Duka atuh Kang, abdi oge teu acan telak deui. Da baktos aya reuni taun 85, abdi mah nuju di Jakarta, nuju sibuk ku Padamelan. Teu ngiringan Kang abdi mah. Mitra kaum dangu. Miringlah Oci jeng Reni babaturan sakelas waktu di SMA Negeri Salapan, Maman jeng Rustam bunga. Sebab urusan anu para saya pasti bakal cager. Maranehna nyaksen dua sobat pangih deui bati bengong. Nyaksen anu ngaguar katineng pok deui Oci nyarita. Lain Ren, pangna Akang ka dieu teh aya perlu penting dipenta tulung ku Maman. Cenah Reni jeung Rustam geus saminggu teu akur gara-gara foto anu diasupkeun kana jaket Rustam ku Maman. Akang kepeto pikeun memeres ieu pasualan. Bener eta teh Ren. Nepi ka pasea rongkah jeung salaki, Ocit nanya ka Reni. Ah, saur saha? Eta mah Kang Rustam we panginten yang takut kehilangan istrinya yang cantik ini. Reni ngajawab bari semugumeulis adatna tikeur waktu SMA keneh. Har, kumaha ieu teh? Iya Kang Ocit, abdi mah ngahaja sangkan anu jenengan Kang Ocit ka dieu nganyang. Abdi nguping teh pun lancik cenah sakantor sareng lebe Ocit. Pangemut abdi moal kitu lebe Ocit anu sakelas sareng abdi ka pungkur. Aye geuning leres pisan, cik Reni. Nah, aduh Ren, ali ukur penasaran ka lebe Ocit mah tong make jeung acting sagala. Maman ngilu nimrung. Abdi mah parantos apa, tos ngamaklum. Yen Kang Maman mah tukang heureuy. Numawi basa Akang nelepon, Kang Man, abdi pancigan ambeknya. Padahal dina hate mah abdi teh seuri. Pira kadar kunu kitu, make jeung kudu parahasia sagala. Abdi mah ambek sate kapun lancik sanes masalah foto. Eta masalah nguseup, Kang Ocit. Eta wae pamitos nguseup, Kang Rustam mah hilap ka anak bojo. Abdi sering dianggurkeun. Sangam abdi teh sok nyarios kieu. Pami diantep bae mah kumaha ya upami bari. Mangkaning sakieu amucuina. Reni mairan deui bari seuri. Moal atuh Ren, Akang moal lamun teu nguseup. Lebar anu amucuy. Bilih bari atanapi dipiheulaan ku ucing. Rustam milu nimrung. Akang oge moal dideui-deui. Hareuy mah ciga model kitu matak masayakeun babaturan cik Maman. Abi teh gaduh cita-cita jadi bintang film Kang ti keur SMA keneh. Nganti laksana kabujeng weh kolot peot mana badan abdi kabujeng endut kieu. Tapi actingna mah kan masih tiasa Kang, masih keneh pinter. Ulah koruptor wae Kang anu pinter acting teh. Reni nyarita deui. Janten teu aya nanaon Neng Reni sareng Cep Rustam teh nya. Ocit nanya deui. Nah, da teu ayeuna naon. Nya ari baeud mah atuh Kang. Apal panginten abdi mah ti kampungur oge ti waktu sakola keneh. Jangankan dengan teman-teman sekelas, guru wae ku abdi mah di baeudan. Sakeulin aya anu naros paling jam metreng pan. Ah, dasar Reni. Nya ari nu geulis mah baeud teh asa beukeun nambahan manis, nambahan geulis, jam metreng kalah nambahan sari. Matak si Her Ocit nyaritana tekebat, gancang disalengorkeun. Si Herman, KM urang, sieun, lamun Reni geus baeud teh. Pokna disalengorkeun ka ngaran Herman, padahal harita eueuh ngaran Herman di kelas waktu marehna sakola. Ari rek nyebut ngaran Heri, bisi jadi matak, lantaran ngaran eta teh anu sabenerna mah kabogoh Reni. Ngan teuing kunaon, bet malah kawin ka Rustam. Lain jodo meureun cek pikirna. Mitra kaum dangu, nu ngobrol ngalar ngidul, anu sono karek amprok, anu pasea geus akur. Kang, teruang heula
Da abdi parantos masak di siang keneh. Abdi ngartos, abdi uninga, abdi terang. Pasti taruangna tadi siang. Entak abdi ngahaja masak. Sane syukuran abdi tos cager memusuhan sareng Kang Rustam. Abdi bingah tepang sareng Palebe Ocid. Mawi gerama nggak taruang heula. Palebe anu ngadua na. Doakeun Kang Abdi sareng pun lanceuk hoyong saenggalna tiasa jarah ka tanah suci Mekah. Cik Reni bari nitah sagancangna katamuna dahar anu geus disiapkeun ti beurang keneh. Atuh bari dahar ngariung oge anger bari ngobrol. Pok Ocid nyarita. Mitra, waktosna ka bujeng Saeep. Cacan tamat yeuh. Kitu ke urang teraskeun dinten Minggu malam Senin. Dongeng ponok Mang Lebe kala kersana Ki Digdon urang teraskeun. Kanggo diomongi ayeuna urang cekapkeun sakitu heula, insyaallah urang patepang dahu deui. Hapunten anu kasuhun, wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com